Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Sabada beres nyaritakeun tah rukun-rukun puasa, syarat-syarat puasa, syarat-syarat wajib puasa. Tah ayeuna rek nerangkeun nyaeta pasunatan puasa. Nerangkeun pasunatan puasa. Jadi dina nalika urang ngalakonan pasunatan ieu ulah ngan sakadar kabiasaan. Jadi lamun kabiasaan mah teu jadi ganjaran. Kudu diniatan ngalakonan pasunatan gitu. Apalagi lamun kabeneran. Jadi kudu diniatan sejak ngalakonan pasunatan. Nah, sebab lamun sakadar kabiasaan mah gendingan ayeuna mun tamanya jelema teu beuki korma abdi mah sanes kunaon eta teu patos seneng ngadalin ayeuna masalah resep jeung teresepna sejak ngalakonan pasunatan gitu. Jadi di sejaan mah diniatan makan hiji diayakeun, diusahakeun ciri. Ari teu diniatan mah terus saya kabeneran ieu nu mere ayeuna buka teh nu mere tajil teh korma. Nu ayana korma ieu eta kuleh. Ari eueuh korma mah kitu ayeuna mun teu manaon teu hayang. Ngalakonan pasunatan tajil ku korma eta mah sakadar kabeneran buka diteun batur teu ayeuna mun teu manaon tajilna ayeuna eueuh deui korma. Aya geus naon dah. Can matak ayeuna sagala oge kuniat lain kabeneran lain. Lain kabeneran lain. Teu matak ayeuna di niatan mah sagala oge diprogram. Kumaha di program teh. Jadi kusabab di antara nangke pasunatan puasa teh aya pasunatan takjil nyata ku korma. Jadi diayakeun heula kormana. Lamun ayeuna mun tama kadar-kadar menang pasunatan hiji oge kitu tah. Lamun hayang meureunana ayeuna mun tama afdal pasunatanana tarahoe lah sapoe 3 kali we 30 3 kali 30 meureun sabaraha 80 aya sakiloeun keur urang meureunan kitu. Tuluy meureunan ayeuna mun teh mah eta mah peke eta mah yang pasunatan mah ayeuna mun teh kudu ngariweuh batur awewe gitu. Ieu mah keur urang gitu. Awewe oge ngamodal sorangan. Dalin kewajiban salaki teh mah. Lain kewajiban salaki. Lamun hayang pasunatan pek ayeuna salaki teh da ieu mah urang mah ayeuna keur nyumpanan pasunatan keur urang hayang pasunatan meuling sarangan masing-masing sakilo. Nah sakilo ayeuna mun teh 2 kilo tamah di ayeuna mun teh budak. Nah sabaraha ayeuna budakna budak ayeuna 8. Sejak ayeuna mun teh mah saya sadoseuna beuneunan aya meuli korma keur naon tah. Ngan kitu geus keresaning Gusti. Jadi unggal ayeuna bulan puasa teh kadang-kadang can aya korma eta.
kadang-kadang can aya korma. Oh ya teh aya namun tetan meuli korma. Dak lumadak aya namun teh mah di mana we gitu. Jadi asa geus pernah asa acan gitu ngahajakeun. Asa geus pernah asa aya ti memehna. Jadi di ladangan kitu ku pangeran teh aya urangnya mah. Di ladangan teh kumaha jelema teh meureunna ayeuna muntenan ieu ngarah ayeuna munten mah urang bisa ngalakonan pasunatan torojo nu ngirim korma pi 2 poeun pi 3 poeun teh kitu aya ayeuna kapohoan ngadadak kitu tak kudu diprogram jadi lain kabeneran lain kebiasaan diniatan yang ganjaran mah ai kebenaran mah jeung kebiasaan acan can jadi ganjaran acan jadi kudu diprogram diniatan teh nah kabehanana ieu nu dek caritakeun di kabehanana nyaeta kudu diniatan teu diniatan tuh meunang ayeuna pasunatan kan teu goreng gitu teu meunang ganjaran kudu make niat sagala ge kudu make niat innamal a'malu binniyat ya lain kabenaran lain kebiasaan tadi dia udah dicaritakeun nyaeta pasunatan puasa teh 10 anu kahijina nyaeta dicaritakeun di dieu dina dawaan ku musannif anu kahijina sunatna puasa teh mangan sahur karena dawuhan junjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasaharu pek marangan sahur maraneh kabeh pek marangan sahur sabab dibalik mangan sahur teh nyaeta aya kaberkahan aya berkah aya tambah kebaikan gitu anu mana aya namun tambah kebaikan eta karasa hikmahna bedana aya namun tema puasa anu sahur jeung teu sahur bakal beda hiji ayeuna mun tamanya hikmahna teh nyaeta ku sahur teh jadi engke dina pabeberang moal lapar teuing moal leuleus teuing isa beda ayeuna mun teh komo lamun keur budak keneh bisa dirasakeun antara mangan sahur lah teh jeung nyaeta henteu mangan sahur bisa dibedakeun ke ti beurang loyo ayeuna lamun seuk ada abdi mah da teu aya bedana da teu aya pengaruh abdi mah mangan sahur jeung teu mangan sahur kitu keneh sing ingat bahwa hikmahna mangan sahur teh nyaeta keur ngabedakeun antara puasa urang Yahudi jeung puasa orang Islam. Orang Yahudi asa puasa ngan puasa tara salahur. Supaya beda jeung orang Yahudi, orang Islam mah di mana-mana rek puasa teh aya sahur gitu. Di kemana teh teh berkah. Berbagai aya namun tamanya kebaikan aya namun tadinya. Oge ayeuna mun teh mah ketika ayeuna mun teh mah urang mangan sahur lamun teu mangan sahur mah ayeuna mun teh lamun seuk tukang berjamaah biasana kagok kitu nah tuluh keneh itu karek eta kadang-kadang ayeuna mun teh kaburangan gitu kadang-kadang kaburangan batak ayeuna mun teh mah keur budak ulu di kaprik-kaprikna lamun geus sahur ayeuna mun tah hees itu batak dihudangkeun sahur teh ngarah ayeuna subuh teu kaberangan ari geus ayeuna sahur kas budak
Ayo ge sahur nyata ngarah aya namun tamat kaburangan, ngarah aya namun tabar jamaah ya kalau kaya naga sahur kalaka gitu. Tah jadi aya namun teu disebutkeun mangan sahur teh da eta mah umumna. Jadi umumna dina sahur teh sok make makan gitu tah. Lah ya dina nyana mah henteu ayeuna mesti kudu mangan, henteu mesti ayeuna kudu dahar sahur mah henteu. Eta ayeuna cek di dieu nyaeta hasil pasunatan sahur kunaon bae walaupun teu pira, malah walaupun ukur sargot cai hasilnya pasunatan sahur mah menang pasunatan sahur. Lah mencek orang mada tadi aya namun teh sebuah keneh tadi teh aya namun teh geus dahar tadi teh memeh aya namun teh masare teh sebuah keneh tah nyaring geus nyaring aya namun teh naon reko teh cai mun aya namun teh aya teh dahar oge ngemil kitu meureun aya mah kitu ngemil naon aya namun teh makanan ringan teh dahar oge. Karena ieu mah nyaeta hayang ngalap pasunatan puasa ku sahur teh teu kudu ayeuna dahar, teu kudu dahar. Waktu sahur, waktu mangan sahur nyaeta dimulaina tina saparona peuting. Ya ayeuna mun tataroh jam 12 ka ditu we lah. Jam 12 kaditu jam 1 teh sebenarnya mah geus ayeuna mun tanaon geus waktu sahur jam 12 kaditu jadi ayeuna mun lamun urang kira-kira hoream hudang tah memeh ayeuna mun tamasare teh nyaeta jam 1 dek sakalian we niat sahur ayeuna cuman teu meunang kaabdolan gitu. Jadi aya namun tema pasunatan dina segi mangan sahurna menang ngan kaabdolan teu meunang karena kaabdolanana mah wal abdolu kita eta kaabdolan. Jadi asal pokokna pasunatan asal ti tengah peuting kaditu ti saparona peuting kaditu ti jam 12 kaditu pokokna pasunatan sahur menang cuman teu abdol. Ari nu abdol mah nyaeta diakhirkeun tapi kade akhirna ulah kaakhiran teuing ulah tepi ka terjadi nyaeta engke ragu-ragu buat ting aing teh tadi teh kasubuhan karena terlalu mepet dah nya kolot mah aya namun tama sok esok aya namun tama diajangan tiba heula jadi sok ayeuna sahur teh 3:30 gitu sok aya namun tama 3:30 coba di aya namun 3:30 ada sabarna lain eta karek digaingkeun gitu digaingkeun jadi supaya menang ngakhirkeun sahur ya sedang we aya namun tama 3-4 jam mah gitu sedang 3-4 jam lamun ngakhirkeun sahur ulah nyata tapi kak mepet sampai engke terjadi naon terjadi karagu-raguan wah aing teh ayeuna jadi kurang memasyarakat waktu imsak ayeuna teh jadi geus kurang memasyarakat nyata imsak dina radio tepati gitu tepati ayeuna mun tama kadenge duka dina TV duka sok aya duka ayeuna tarapati ningali ya duka sok aya keneh duka ayeuna mun tama pan baheula mah teu tengah hieng teu beletina leubuh gitu waktu ayeuna waktu imsak teh Orang-orang percis ayeuna mun tadi cukang baheula imsak teh waktu imsak teh jadi dihartikeun kumanehanana cenah urang NU mah puasana teh lain ti mimiti bijil pajar tapi ti mimiti imsak gitu
cek warna teh sabab begitu ayeuna beuletin disada heup beuna. Padahal orang mah nyaeta naon ihtiyat, hati-hati. Karena ayeuna mun teh begitu geus ayeuna imsak teh urang teh lain ayeuna mun teh nekadkeun bahwa mimitina puasa ti mimiti waktu eta imsak ngan aya waktu keur bebersih aya waktu keur kekemu matak 10 menit tetapi ka ayeuna oge dimulai ayeuna imsak reka subuh 10 menit cukup teh keur nyikat gigi keur ayeuna mun teh wudu beres ayeuna mun teh nyikat gigi beres ayeuna mun teh wudu subuh gitu hikmahna teh. Nah, ayeuna mah tarpati ayeuna mun teh kalaku sehingga anu kamari-kamari terutama bulan puasa kamari teu pati kadang imsak-imsakan. Lajeng imsak oh nggak adan. Nah, imsak adan itu. Nyata ayeuna teu disiplin teh kitu, teu disiplin teh. Memang ayeuna mun teh waktuna puasa mah ti mimiti bijil fajar tegasna ti mimiti subuh. Cuman eta mah tindakan kehati-hatian, kewaspadaan. Coba ayeuna mun teh lamun dipas teuing puasa terutama ayeuna budak. Begitu Allahu Akbar ieu alas atawa ayeuna mun teh masangu dinu baham keneh aing kaluarkeun diutahkeun lebar jeung ayeuna itulah ayeuna mun atawa ayeuna mun teh mah ieu ayeuna mun teh kagok lah ayeuna mun teh mah satengah batang deui ieu kitu tapi lamun geus eureun mah 10 menit kan ngenganana tapi ka ayeuna nanjalna teh 5 menit meureunnan kitu lamun dipake mah waktu eta teh lamun teu dipake dipas teuing akan bae da waktu ayeuna puasa mati miti subuh ieu kalem we dur subuh kelepuskeun kagok seuseuf we begitu dur ayeuna mun subuh ngahuapkeun kagok tuh waktu subuh ieu ayeuna cai dinyakeun lamun dipas teuing kitu pakai di ayeuna waktu sahur ulah ayeuna mun abeng meunang ayeuna ihtiyat ulama teh ulama manyaahna ka umat terus diperhatikeun supaya ayeuna mun tama umat ieu salamet teh diperhatikeun terus eta teh ulama banyak urang ayeuna teh dipake ayeuna mun tama kebijakan, kewaspadaan, kehati-hatian para ulama dina ibadah. Ayahnya eta imsak gitu. Tapi lain berarti mulai puasa tina waktu eta ngan kehati-hatian. Jadi sunat ngahirkeun sahur teh nyaeta ulah tepi ka waktu anu dikhawatirkeun terjadi kamangmangan mangan sahur dina waktu eta nya buah teuing aing teh kasubuhan tah ulah nyata diakhirkeun tepi kana waktu eta aman-aman lah satengah opat lah setengah opat. Eta dina sapalih ayeuna mun tama keterangan mah 50 ayateun kitu lah kasubuh 50 ayateun ayeuna kasubuh sakurang ayeuna mun teh maca Quran 50 ayat sakumaha tah kitu 50 ayeuna mun teh ayat sasakitueun. Oke ieu ayeuna tentang hadis sunat sahur nu aya dina hadis Imam Bukhari Imam Muslim radhiyallahu taala anhuma nyata hadis sahih la tajalu ummati teureun-eureun umat kami bi khairin bakal selalu aya dina kahadean. Jadi umat anu alus, umat anu hade, umat kami bakal jadi umat nyata selalu bakal jadi umat anu alus sepanjang hiji ma ajalul fitrah dina buka dina takjil selalu nyaeta gusat gesut dina takjil selalu nyaeta dina buka selalu gusat gesut segera
Da ieu oge lamun karana ieu geus kapepet ku lapar mah deui can puguh gitu. Jadi ieu mah lain aya kapepet ku lapar mah nya kas budak teh ieu geus aya di dembuan we gitu. Puguh keur mah ayeuna disunatkeun gura giru. Heuh da mesti teu disunatkeun oge da tadi da geus didadaguan kieu. Lamun hayang ganjaran lain. Ieu mah itu nih matak ayeuna gura giru buru-buru teh hayang menang ganjaran sunat. Ayo ketemu karena kaseret ku banget lapar ya teh geus tadi di dagoan hayang gerang ngong adan gitu. Nah, jadi diniatan eta oge gesat-gesut guragiru teh hayang ganjaran mah. Ayo kitu mah ieu mah lain sunat-sunat teh ya geus tadi we lapar gitu. Tingali kira ayeuna ganjaran mah gitu marukan lain tina kabiasaan, lain tina kebeneran, lain diniatan pangna guragiru teh lain karena ayeuna mun teh ku lapar tingku haus teh hayang menang ganjaran guragiru ya buka kakara ayeuna mun teh jadi ganjaran teh kakara. Kadua, umat kami bakal selalu aya dina kebaikan tegasna umat khair, umat yang baik gitu, umat yang baik, umat anu hade sapanjang dina sahur ngahirkeun. Jadi buka sunat guragiru, sahur sunat nyata diakhirkeun ulah awal teuing sok sanajan awal oge menang pasunatan ngan teu abdol teu utama. Lamun hayang utama nyata teu buka awalan guragiru akhir sahur kalem kayak ayeuna mun teh mah akhirkeun. Dua, pasunatan puasa nyaeta ta'jilul fitri geus dimuat dina hadis bieu nyaeta gusat gesut guragiru buka tegasna ngabatalan gitu. Ba'da tahqiqil gurubi sabada yakin jelas-jelas maghrib. Ulah ayeuna mun teh mah can yakin maghrib. Kumaha can yakin maghrib teh nya kawas dongeng budak. Aikeur budak papan mancot di satengah genap teh eta muter-muter gelombang. Muter-muter aya gelombang. Nah, ninggang we ayeuna mun teh dina naon? Ninggang ayeuna mun teh mah dina gelombang anu dongeng. Dina dongeng ayeuna aya adan tah. Asal adanna keur budak teh gitu. Allahu akbar gitu. Kekejang ya adan naon jang gitu. Adan sanewara itu mah adan dongeng gitu. Mun dina TV adan dina film gitu. Adan dina film keur budak masalah aya nu adan gitu dina eta gitu. Geus dagoane putar-putar ayeuna mun teh gelombang gitu. Tah kudu geus sabada yakin maghribna. Sabada yakin maghribna. Kadua nyaeta ieu guragiru ngabatalan samemeh salat. Lain ayeuna mun teh mah sunat dahar heula memeh salat maghrib lain ngabatalan. Jadi ngabatalan sunat memeh salat maghrib. Lain dahar. Tah ari ayeuna mun teh mah ieu baheula mah kang ayeuna di dieu geus ngaranna ge ayeuna adaptasi lah pindah tampian gitu. Ari baheula mah ayeuna mun teh mah kitu geus biasa. Malah ayeuna mun teh teu meunang dahar teh kokolot. Tajil heula, tak geus tajil teu meunang waka dahar. Jadi kudu salat maghrib heula. Pek teh karasa bener. Karasa teh geus ayeuna gitu. Lamun urang ayeuna mun teh dahar heula tukang udud atuh. Ai kopi sagelas ayeuna sama. Ai udud sabatang teh ayeuna mun teh panaon aku tap kecap ya. Ai geus udud hayang modal. Da geus dahar atuh geus ayeuna mun teh betul teh. Hanya bener. Jadi ayeuna mun teh bener didikan uti heula bener didikan
Ayeuna aya namun teh ganti ya basina. Jadi aya namun teh madur, aya namun teh magrib, terus aya namun teh naon korma, terus ayeuna biasa, da kula ayeuna dahar, danya gitu. Kahiji ayeuna tukang udun, kadua mun geus ayeuna dahar heula, pasti aya modal gitu. Itu aya namun teh eta mah henteu dahar heula, henteu. Biasa we ayeuna salat heula. Paling kaya namun tama gesah da jauh ke salat modal heula pe kitu aya namun tama gandak meureunna kosong eta na beuteungna ge dahar heula saase. Jadi kitu sunatna nyaeta buru-buru buka memeh salat artina ngabatalan heula. Kawe dahar nu nyaana mah sanyana mah kitu. Geura sok ayeuna rasakeun ke sararea di mana-mana aya namun tama dahar heula. Ada rela kan lil khabari sabiki geus tadi hadis nama geus ti heula aya namun tadi la tajalu ummati bi khair ma ajalul fitra wa akharu as-sahur. Oge aya namun tama ieu sunat gura giru gusat gesut ngabatalan teh nyata najan ieu keur lewat jalan tegas nama ke di perjalanan gitulah orang aya namun tema ke di perjalanan tuluy aya namun tema naon tuluy aya namun ngemil gitulah ngemil tah eta teu matak jadi ilang maruah teu matak jadi ilang maruah bareng dahar jalan karena buru-buru ngabatalan puasa sabada magrib. Jika aya namun temah dina poe lebaran Idul Fitri kan disunatkeun memeh ka masjid teh nyaeta barang dahar heula. Mun teu kaburu barang dahar mah ya sugan aya naonnya kitu di jalan gitulah sugan aya namun tem jajaneun gitu warung muka atau aya namun tama makal we gitu aya namun tadi jalan ngemil ya. Hasil pasunatan. Jadi dina Idul Fitri mah sunat memeh ka masjid teh dahar heula keur naon keur ngabedakeun antara poe kamari tah. Bisi sarua kamari ge pan hoyak kitu teh teu bareng dahar tah ayeuna mah lain teu sarua jeung bae kamari mah bulan puasa keneh ayeuna geus lebaran supaya dibedakeun antara poe kamari anu toyah kitu teh teu bareng dahar tah ayeuna mah naon geus ayeuna mun teh menang nyaeta barang dahar haram ayeuna mun ta puasa haram ayeuna puasa oleh kajen ngemil menang ayeuna pasunatan tuh najan ayeuna di jalan oge tah ieu ayeuna mun teh mah gura giru ngabatalan puasa apakah menang hasil pasunatan gura giru ngabatalan puasa lamun ku jima kaul anu mu'tamad mah teu hasil sunatna takjil gura giru buru-buru ngabatalan puasa nyata ku jima berarti lamun mu'tamad aya geus mu'tamad gitu aja geus mu'tamad baheula aya namun pun bapak upami aya namun tama keur nerangkeun pasunatan puasa teh nya ai eueuh teuing mah cenah aya namun tama cai eueuh dahareun eueuh aya pamajikan eta we cenah eta aya saya gitu saya aya cuman aya namun tama ada berada aya urang malah di pengalaman teu ka eueuh pisan mah gitu tapi ka ya teh cai eueuh naon aya namun tama susu sapi susu minum budak gitu eta susu yang badi ayeuna mun teh naon jadi sabab ayeuna mun teh batal da susuna dia wah ayeuna wah cayan eta na we atuh deh nya ala ayeuna mun teh marasna lima pihi min idafil quwati ya kalau mutamad ayeuna teu ngahasilkeun pasunatan gusat gesut gura giru ngabatalan kujima karena naon tadi keur mah geus leuleus eta teman butuh tenaga atuh beuki naon idafil quwati aya ngalemahkeun kekuatan
ngalemahkeun kekuatan tina leuleus mah pan kuduna ge aya namun tama kuat gitu neangan pikuateun gitu ari ieu keur leuleus lain ayeuna pikuateun kan piripuheun nya ripuh aya namun tamari diripuheun itu aya namun tama salah satu hikmah salah satunya eta alasan teu hasil sunat buru-buru ngabatalan puasa ku jima lima fihi min id'afil quwah ngalemahkeun kekuatan ngalemahkeun fisik kana oge ayeuna sunatna deui nyaeta buka puasa ngabatalan puasa nyaeta anu kahiji bitamarin tamar mah korma sele model urang gitu korma sele. Nah, lamun eueuh korma nyata terus nate kana cai. Terus nate nyata kana cai. Tuh gitu. Karena ieu nyata hadis anu disahihkeun ku Imam Tirmidzi sareng Imam Ibnu Hibban radhiyallahu taala anhuma dawa adana nyata dawa anjunjunan idza kana hadukum shaiman di mana-mana aya salah seorang aranjeun kabeh keur puasa shaiman keur puasa geus puasa fal yuftir mangka engke di mana-mana rek buka pek buka salah seorang aranjeun kabeh alat tamari nyata ku korma teu aya fa in lam yajid at-tamaru mangka lamun teu aya korma fa'alal ma'i mangka kana cai fa innahu tahurun sababnya eta cai teh lain ngan sakadar nyata bisa pake wudu bisa ngebersihan eta naon ayeuna mun tama panyakit kuman nu aya di jero nyaeta ku cai eta bisa naon cek urang mah bisa jadi sehat gitu tahur teh gitu bisa jadi sehat gitu ku cai mun teu aya korma fa innahu tahurun lain ngan sakadar bisa dipakai sesuci wudu wungkul suci luar wungkul jero oge nyata bisa suci tegasna suci teh bisa jadi sehat wa tartibu fil abdiyati ai susunan tahapan dina kaabdolan ngabatalan puasa hiji ayyakuna ala rabbit mun ayamah naon korma naon teh korma mentah korma naon disebut teh lamun korma aya namun tama anu asli kaneh teh gitu korma naon korma muda duka korma mentah naon eta teh disebut tah mun aya ku korma nu eta mun eueuh nya ku korma sele teh we nu geus disele lamun aya namun teh aya korma baseuh teh aya korma garing teh aya pama ieu makanya eta ku cai lamun aya namun tama cai biasa maksudna mun cai biasa daya fahulun mangka cai anu amis cai aya namun tama anu amis fahawa maka mun eueuh cai anu amis nyaeta mangka bubuahan anu amis ku bubuahan anu amis cau jeruk anu amis taya karena hadis kawarid dijunjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mantenanana osok ngabatalan saumna satacan tetepan tah contoh teh jungjunan oge kaduana jungjunan di mana-mana ngabatan ala rutobat jama jadi kumang pirang-pirang korma baseuh mangka lamun teu aya mangka jungjunan sok buka kunaon ku tamarot ku korma anu tos disele tuh fa in lam yakun hisan mangka lamun aya namun teu aya korma baseuh korma garing nya nu ngandung cai gitulah ngandung aya namun tama cai tayekan aya namun tama dina hadis tadi ala rutobatin jadi ketetapan
ketetapan hukum anu bisa diambil tina ieu hadis bahwa sunatna buka teh apakah ku korma basa apakah ku korma garing apakah ku regot cai teh nyaeta tilu kali tilu regot lamun cai korma tilu siki korma tilu korma ayeuna tilu tasri sumayu tiru alaihi min rotobin wagri lamun cai tilu legu lamun ayeuna mun tama korma tilu siki mun aya madu jeung susu maka heulakeun ngabatalan puasa ku madu heulakeun ngabatalan puasa ku madu paneurikeun nyaeta susu kecuali lamun seueuh madu karena susu naon margi para ulama nyaeta mantanana nili kanu amisna kan ari susu mah teu amis ngan iwati pelem gitu ari aya namun tamah madu kan amis ta nador lil khuluwi fi hadal mahal ba'da pakrit tamari jadi artinya lamun geus teu aya korma basa korma garing maka eta kana madu lamun geus teu aya cai teu aya korma maka pindah kana madu naon aya namun tama eta pangna ieu nadorul khulwi karena nu dipikiran nu ditingali nu dileret nyata amisna tapa ulan bil halawati jika ieu namun tama masak daging eka we kitu jadi supaya ieu namun teh urang mah supaya jadi jelema anu bear budi alus mana aya namun tan hasem budi jeung amis budi tamun amis budi tangarah amis budi gitu ngarah aya namun tama alus akhlakna ngarah alus budi pekertina ngarah amis budi ya. Atau nyaeta linap il basuri jadi aya kemanfaatan karena penglihatan nu amis-amis teh aya manfaat nyaeta karena penglihatan paningali manfaatna teh eta teh kana gula heuh eta mah aya namun teh geus berlebihan atuh da dayu mah lain berlebihan atuh da disebutna ge aya berlebihan kadar gula eta mah disebutna ge aya namun teh mah berarti naon eta mah lebih teuing gitu lamun amis-amis mah eta teh aya namun teh manfaat matak bengras lah paningali notak bengras karena paningali karena penglihatan nu katilu pasunatan puasa teh nyaeta dina nalika buka sunat ngadoa ku doa anu nyaeta parantos ditukil dina sapalihna nyaeta doa mana dina sapalihna kitab doa Allahumma lakasumtu wa ala rizkika abtartu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu da'abad doma'u wa talatil uru wa sabatal ajru insyaallahu ta'ala ya wasi'al fadli ighfirli alhamdulillahilladzi hadani fasumtu warajaqani fa'abtartu arafal ya atau aya namun teh aya nu sedeng kitu kan aya doa buka puasa teh pana aya anu ponok aya anu sedeng aya nu panjang mah teh apal-apal urang gitu nu panjang manggeningan aya namun teh gasawara kali oge gitu teh apal-apal tak ieu we nu sedeng aya nu ponok magening paranti budak teh baheula Allahumma lakasum kaman tu ala dikafatu bi rahmatika ya arhamar rahimin ayeun tina mah ulah teu ngadoa pisan we kitu ulah teu ngadoa pisan lamun hayang nyaeta pasunatan puasa dina nalika rek buka teh maca doa ieu doa teh nyaeta aya namun tabaheula mah aya anu fanatik sabab cenah naon Allahumma lakasumtu bil madi gitu
Allahumma laka sumtu fil madi, berarti ngadoana engke tas buka. Aya kakak mah aya doa mah aya namun tama erek manfaat geus manfaat geus aya namun tama kan ieu mah aya anu fanatik ayeuna kana ilmu nahwu. Allahumma laka sumtu tafil madi abtor tu aya namun tafil madi, jadi ieu doa teh dibacana tas buka lain rek buka aya kang mah teu kitu ngan eta mah sawarehna aya namun tama ajengan aya nu ngahartian kitu aya kang mah teu rek aya namun tamemeh pek da doa manfaat ieu rek aya namun tanggeus pek ai poho mangadoa tadi aya na memehna. Warabihu guslun anil hadasil akbar min janabatin wa haidin wa nifasin qabla fajrin wallahu a'lam bissawab.